Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu deui nya sareng abdi na Abah Heri. Kumaha baraya-baraya daramang sadayana? Alhamdulillahnya mugia urang sadayana dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi di video anu salanjutna abdi rencana sareng si Kang Comro ieu bade ngadamel sketsa komedi. Naon sketsa komedi teh bah ari maneh? Jadi tengah arti urang mah bobodoran. Bobodoran ngabodor. Heeh, ngabodor jadi. Ngabodor di seputaran tukang tani jeung peternak. Kan orang lain tukang tani. Kan ieu mah bobodoran ngaranna oge. Jadi ieu mah sandiwara. Sandiwara. Sandiwaranya. Oh. Nyeun konten gitu ya, nyeun konten sigana ieu geuning ngana YouTube YouTube, TikTok TikTok tah petos kali itulah. Oh, heeh. Ya mudah-mudahan permisa sadayana baraya sadayana kahibur ku video anu engke bari tayangkeun nya. Oh, sok tah ngopi lah, bari ngopi atuh. Meh rada kasep saeutik. Mantap atuh ieu mah kulubuy atuh ieu mah. Wih, nu cilemu ieu teh. Lain. Leuwih goong. Leuwih goong. Jadi kebalaya tong poho, tong hilap, kade lali, kade don't forget, nah. Di subrek. Naon don't forget teh? Lah poho si teh, lamun eta teh bahasa Walanda eta teh. Ada yang apa mah? Nah, eta ulah pohonya. Ulah poho di subscribe game ieu channelna makin berkembang. Amin, amin. Ame tiasa leuwih menghibur ka payuna. Nuhun kangge sadayana. Ieu ngopi. Mantap, mantap. Iya jukutna ge euy. Coba pacul mintul nih. Coba kali musuh hungku eta pacul naon cenah ieu teh. Cenah teh kieu euy. Astagfirullah. Ieu. Ah, balik kurang injem we ayeuna mah. Kasih Baheri sugan mere injem. Rada jemet eta mah. Mana aja pacul mintul hungsing ah. Injem nu agung. Gugur nih. Kita makan lah. Ngarapkeun ikut hese teh. Kudu ngari. Segala dibabat olo-olo lieur kena sirahna oge. Assalamualaikum. Salam. Bah, ieu naon, Bah? Ho. Sehat? Alhamdulillah. Aya, naon ya sa? Lain, ieu anak aya pangabutuh. Naon? Ieu teh keur diajar kurat goret. Apa teh si paculna teh mintul. Cing di dieu aya ari cugan nginyeum. Ari teh ieu teh ngan hiji, urang teh heuh dek ngarit deui teh. Asa doma Oh, atuh jukut. Nginyeum we heula da moal lila. Atuh arit hade kieu dipake bubat-babat nu kitu mah. Nah, da lain dek pake ngababat batu atuh bah. Eueuh, eueuh arit mah ieu hiji-hiji pake arit ayeuna. Bedog aya bedog. Bedog eueuh, bedog oge. Mah ieu desa tukang ngarit teh boga bedog. Eueuh, bedog ge dibawa ka lemur kamari teh lamun gaji aya butuh. Heuh, atuh mah nya ngababad eurih harek make ragaji. Heuh, Oh, ragaji mesin mah eueuh dek dibawa. Nah, lain barang bawa atuh Heuh, ada sugan teh ya gitu, paculna neurak, apa teh geuning musim juari mah teuas. Eueuh, bedog mah urang di lemur ka bawa kamari ari teh dipake ku tempo jukut teh ya. Nah, nya beli tas lain ka saha wae teh kah. Eueuh, nyangan aslina. Heuh, eueuh gitu. Eueuh, dipake. Oh, satu hari gitu mah. Dan bae ah. Ayo atuh nya. Heuh, sok. Heuh. Heuh. Beuh, kacida eta si Sabah ka aing jepera diinjeuman arit ku atuh teu mere ka aing. Keun si Sabah jaga aharining geto ku aing aya pangabutuh. Moal ditedunan ku aing moal bere injeum. Gimana? Ayo gua ah, ini kerjaan sia. Bah, nuhun wina, Bah. Nah, ari si Comro, Comro rek tani sagala nginjeuman, ieu maneh jeung nginjeuman. Lamun teu popolotot mah pinjem dibere eueuh teh. Sidik deuk dipake daek arif. Modal kahayang. Buru aya siapa? Orang jemputkeun heula anjing. Mana yang mau aman ya? Ya, yang ngopi ke. Heula. Bae ah. Ya we macul. Mitul mindul ge kareuyeun. Ah. Aduh, ini. Ah. Keun si Sabah. Keun ku aing. Mere injeum jaga awas aya pangabutuh. Eh. Kalau Musa hungkul ih. Molah mintul. Duh. Tembong deui. Si goblok. Jadi bere nya mah arit ku aing ku kulu terus we hapan. Aku mah ya. Cai bikin si combro. Ayah wi na dibawa dahar ah. Bungan atuh mere inyeum. Aing. Kan mere inyeum moal ya. Tapi nuhun datang bah euy. Kebenaran can dahar ti imah teh. Lapar. Nuhun ah euy. Euy cilemu meureun ieu teh. Nah. Ah, malah panas meureun ah. Narik ini ngarit si Baherina ge. Heuh, heula teh da aing mah. Beres ukur nyeum arit cek geudeung. Teu mere injeum ka aing. Si koplok naon nu dirasa cenah nya. Eta teh kulub hui aing disuk-isuk. Nah kumaha kalah digubug ka dieu. Lain seuri sia teh koplok. Kalakuan. Mangi urang lapar. Heuh gubug sorangan ti imah atuh. Heuh pan atuh apa sorangan meureun. Nah atuh pira kadar hui. Tong dibeakeun sia aing ke balik ngarit lapar. Oh, ah anjing. Ah. Turun si Baheri teh. Apa anjing? Tadi hayang keneh hui teh. Beuna. Wah, si Sabah ku aing. Bongan atuh mere injeum mah arit ka dewek. Tadi huina ku dewek di dahar dibeakeun. Ah. Nuhun bah, huina ya. Ah, ari si Comro kalakuan anak teh. Jadi bere ieu mah arit hui aing digubug. Aya oh, cika capekeun teh manusia. Sia. Kade euy, macul teh eta gawir dewek di pancongan. Nah, bah euy, da dewek ge boga kira-kira atau boga lelengeran. Ieu mah nya pacu ieu gawir batu rek ditampolan ku dewek. Heuh dek mah ngelingan we ieu mah ka siling. Bisi siling jaga maot engke digencet ku alam kubur. Euy.